Nggoni ngarojong kegiatan olahraga sepak bola dunia usia 20, Perusahaan Listrik Negara atau PLN UID Jawa Barat nyagakeun skema pasokan listrik manglapis-lapis pikeun stadion anu jaga bakal dipake. Salah sijina Stadion Sijalak Harupat Kabupaten Bandung. Lianti pasokan listrik anu manglapis-lapis, PLN UID Jawa Barat G nyagakeun personel anu manglapis-lapis pikeun ngajaga kalistrikan salila prak-prakan kejuaraan di Paju. Mapa kegiatan kejuaraan dunia sepak bola U20 Perusahaan Listrik Negara Unit Induk Distribusi Jawa Barat saya gak ngarojong pasokan listrik kelawan kualitas anu HD cukup terwawag. Bikin Stadion Sijalak Harupat Kabupaten Bandung anu rarancang na bakali pake selaku venue pertandingan. PLN UID Jawa Barat nyagakeun skema pasokan listrik anu mang melapis-lapis. Lapisan munggaran pasokan listrik stadion disuplai ngaliwatan hiji penyulang khusus. Lapisan kedua PLN nyagakeun tilu penyulang cadangan kalawan kapasitas fasilitas auto switching. Bikin lapisan katilu PLN nyagakeun 10 uninterrupted power supply atau UPS. Turta bikin lapisan pamungkas eta lapisan kaopat, PLN nyagakeun hiji unit genset sarta 285 personil lapis bikin ngajaga kelistrikan sarila kejuaraan lumangsung. Lakukan pemeliharaan dan optimalisasi jaringan distribusi sehingga segala sesuatunya dapat siap dan semakin handal pada akhir April 2023. Event ini merupakan acara besar sehingga PLN berkomitmen menyukseskan gelaran kejuaraan dengan listrik yang mumpuni. Lianti Stadion Sijalak Harupat Kabupaten Bandung PLN G geus nyiagakeun pasokan listrik pikeun opat stadion sejena salaku penyulatihan latihan nyaeta Stadion Sidolik, Stadion Gelora Bandung Lautan Api, Stadion IPDN jeung Stadion Unpad. Iwan Kurniawan, Bandung TV.